Kade olah kabobodo tejo kasamarku tinggal nyalu ngarananya wasahan boga iwangi di ayana kamana kudu nasima sukma hiji loba nu boga ngaran satu kudu ngaya-ngaya geus diatur kumaha kawasa. Salam sejati rasa salam budaya, salam terus Siliwangi putra pertiwi rahayu, rahayu, rahayu. Tu kudu ngada salam untuk boga, tu kudu hudang teu daek nyai, tu kudu lempang kanu caang lamun beta dinu kope, kudu nalika lamun teu boga panuju arah. Dina penting kuring cicing dina cang kuring nyari kudu eling lasare bayu. Tapi kade tu kudu di duit mun teu daek nyari. Tapi kade ieu waktu geus mancing anu penting geus ngakuin anu boga rasa eta pasti eling. Ngaji diri tu ngajadi ngaji raga nu karasa lalapah nu mungkin nu kawasa. Kusuk mah bisa ngahiji dami lempah kudu jeung amunah sanajan kawasa tongku mawasa. Sun halayu saukur carita jeung bahasa tapi Sunda ngacakup kasadaya hirup kahirupan lahir si Wangsit Siliwangi. Ayana tatana Suatu masa kami akan mengembalikan ketetapan putra Siliwangi yang sesungguhnya, di mana ketetapannya melalui 7 dasawarsa sesuai perjanjian Balai Samudra, bahwa tahta diberikan hingga 7 lawakan sampai ke waktunya dan datang keturunan yang hak, yaitu putra daripada Jawa Barat ataupun putra Sarangini yang berangkat daripada perjalanan membawa daripada garis keluhuran budi, membawa daripada wasilah para karuhunnya.